punten kakak ngantarja ya pun tendagan lain kasihan duh ini semuanya kain ini ruas punten kakak ngantarja di King Sirlengih kukaulah punten kak punten kakak ngantarja di King Sirlengih kukaulah inyo inung sukuni lepaji alah anjir aduh ampun Gusti Agung Raden Antarja tuminak dateng angarsa semoga nyuk kakang Antarja kan ditampi yai nolong-nolong nesya Gusti Agung lajak aing. Kabina-bina teuing. Nyangakeun semah pangabaktos juragan ditampi yai. Mereka sia goblok. Kesara deuleuh di tukang. Allahu Akbar. Duh, agan cungan teu tayagan ka dieu. Tong, tong yeuh, tong yeuh. Ieu salah ka sia cicing cicing cicing. Siapa penting teu cicing cicing. Ayo nyi, kudingakeun kang anu maling kakang pancawala parantos kepenak. Geus kapanggih. Parantos. Wabdi agan kepenakna geus gandeng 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 gandeng. Kalau mau ngomong sia, sakali di ngomong bebekeun suku teh kuai sia. Aya ban pindah romongan nya ieu. Kieu teh mah bina-bina teuing. Jadi geus beunang, parantos. Mana jelemana? Bade dicangkal aku kaula tapi eta jelema aneh bisa asup ka jero taneuh. Asup ka jero taneuh? Iya. Daerah Akang jero taneuh hayi. Wilayah Akang, hi, tenangi, Akang bakal ganap. Sae bae. Permisi, bae. Mangga, oya. Toprok teh aya batu. Lajuk aing. Aing yang seringan ditahan situ mah goblok we. Dole abdi agan wayahna mane jaga di dieu lamun aya jelema kaluar teh handap dagur ku sia. Saya agan dagur ulah sasa saya mah agan. Ini tadi. Iya. Setan. Inung suku kena mata. Budak-budak teuing teh. Siang ngalo nyengwe ka dunungan teh jadi kitu gareuleuhan. Kudu bisa tumpah-tumpah. Lamun rek heuleuy kudu bisa tumpah-tumpah ka saheureuna. Aing hayang jadi juragan antar jam rumah deuleuh pandai pondasi jebet teh kayaknya. Orang orang bakat tengku rosu, goblok sih kayak jeri bread. Orang mah ditahan, orang mah bisa nahan. Si aing nyaho sorangan kamari nahan jeri, cimpalangan lu ngawak tebar beriji. Nahan jeri aing mah, mata aing mah kudu teu bisa ditahan-tahan urusan mah. Kom urusan cinta mah, mau saya ditahan kudu 18. Ya, itu. Dengan kondisi tadi, lamun ayah jelema anu keluar tadi, tadi pasti jelema eta dagor ku sia dagor ulah sasa ulah sasa lol bek we pokona mah ulah sasa we siap jebet jebet we jelema eta mah jebet jebet we ulah sasa eta goblok sia da ngomong wae goblok atuh ngaron ngahuleung kana sing kana sing perang jeung aing sia jadi leuwas aing bina-bina teuing. Teh sia titipite na kuda-kuda si bener. Sia weh. Sok waspada. Aduh. Pak, Pak, naon jang? Itu sareng juragan anter jang ka dieu teh. Ai, ai. Agan? Naon ieu teh?
plok cicep kuat tapi kaca cengiran gitu. Gusti marabgen aing. Goblok sedan. Kawasan ke bapak we. Anjir bapak aing. Duk. Tapi kan ngereceum beun. Anjing atau aing atau. Alah. Sukses aing ge mah euy. Ganap tuk dak kieu. Anter jauh keur gelut beureun. Mah ieu anter jauh hajat di jero. Ye, rombongan sing adep pong ngaliwat kieu euy. Goblok tika tipu aing. Berarti sia-sianya nu maehan dulur aing teh. Ai ai. Aing mah teh kurang ajar sia bangsat. Bangsat. Raden Jakatawang estuning dirempuh kuduaan nanging Raden Jakatawang tiasa ngahindar teras-terasan dibeberi kedua satria nyata anterja serang Raden Gatot Kaca itu kaayaan itu kaayaan atu taan taparah di Raden Jakatawang badil lumebet ke lautan margi kasaktian anak bakal muncaknya tadi lautan. Kurang ajar aing tipe perik kedua jelema sararaktif kurajar. Si kayangnya hola mun sia sakti dibawa ka lautan jeung awas sing yep. Wejar meneng. Meneng Gusti peteng ati ngira. Wejar meneng Gusti peteng ati mira hati mira wejar kalimpu dan megapudara warlan wala salin sumabda Raden Gatot Kaca kaget merenjing bingung kayanana margi Raden Jakatawang tiasa bus ka jero cai margi memang ieu kakawasaan Raden Jakatawang di lautan Gatot Kaca teh tiasa kumakayanana. Nih, kumaha hala ieu? Ka laut, Kang. Ha, ka laut. Cik Akang teh satireum. Tana-tana bisa setel ka cai mumung. Ai we kanya. Kaula kitu tiasa ka cai ba. Aneh Kang ieu jelema Kang aneh. Lain ai pernah diajar ngoyai. Tuh pernah, Kang. Aye gojay mah bisa eta leuh mah teu bisa. Budak kumaha ye? Duka atuh Kang. Di mana Kang? Asup ka jeureutan ka jeureut cai ceuk. Ka cai? Iya. Oh nu bisa aling aing. Si Cepot asup ka jeureut cai. Hebat si Cepot.
Kurang beberapa pekan. Kurang beberapa pekan teh ya, Kang. Agan, mana si Cepot? Asup ka Jaiwa. Koplok teh aing disiksa ku gara-gara si Koplok. Ka mana? Asup ka Jaiwa. Kerasa. Dulu itu ngebabarak bakaan buah pai anak aing. Ayanak, kakak, anak aing. Jadi dua nan itu tilum. Jali itu pabedoh-pedoh tinggal dihadapi. Pabedoh-pedoh tinggal di papalan dipedoh hadapi cucuk sirah tinggal itu. Aing teh nulungan goblok. Nulungan, nulungan lain ngadadeukeun. Ka bina-bina teuing, ka bina ka anak teh. Penghalangan atuh. Oh, geus sia. Bina teuing sia teh. Raden Jakatawang memang kasaktian nana luar biasa. Ngahajak keluar ti lautan barijeng napak sancang. Disapengkeureun nana cai omak ngawingking aya 30 meterna. Bari ditamplokeun ka daratan kayanana. Datan nerat tangademan. Datan nerat tangademan. Teuh manggulengan rada. Tinggali eta jelema satu kangeuna omak sok sia wani-wani ngaganggu kana pamaksudan aing urang ajar cai ditamplokeun ka darat ku Aisyah. Ye lupati Kang asup ka jero taneuh Kang. Akang ka jero taneuh mah anger ka heum mari nu baliang deui ayeuna kaluhur mah heuna sok sia ditamplokeun wae. Ye Semar Badranaya barang ningali ieu kajadian Surti atuh ieu Semar ngondang pangaman dunya manusia gelar Batara nya eta Batara Kresna dina waktos ayeuna ngonang ti katebihan ieu Kresna maklum ieu kajadian matak pibahayaeun pardi lamun cai ditamplokeun ka darat lain nungkul Gatot Kaca terjanu korban bakal ribuan jalmi anu bakal korban diwamukun iya atau Prabu Batara Kresna tuminak dateng angarsa datan niratang datan niratang ademang mangkulengan rana wa wa kadewa wa kadewa eta jelema bahaya wa siluman lauk wa kasep Gatot Kaca Anterja sakedap antosan sahanya reka bantuan kaya dua jelema ada tamplokeun cai ku aing ke kasep urang Ayu Putra ieu apa ti mana ka inung kaula urang Ayu Putra mintuna putu ieu saha nya ngaran kaula Kresna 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 di mana yeun kaula ti nagara Durawati rek naon anjeun rek kabantuan sanes bade ngabantosan
Gatot Kaca anterja. Bari naon? Kaula teh bade ngalereskeun ieu kajadian. Kasalahpahaman ieu kajadian. Salah paham naon? Kasep Gatot Kaca anak wa ka dewa. Kuduna mah anjeun ka jelema teh lain nyiksa tapi nganuhunkeun kasep. Nuhunkeun naon wa? Sidikit teh jelema teh numahan Kakang Pancawala. Saha eta? Cek saha? Cek kaula. Ningali di paehanana henteu. Nanging layonana di ungkulan ku jelema. Sumuhun di ungkulanana mah tah nu mata kidep kasep jadi aparat teh ulah. Getas sarupateun. Kada leles jejer liat di landung kandungan lahir Aisan. Tanya heula. Jadi salah sangka yeuh lamun kudu mah anjeun ka ieu jelema teh hormat. Hormat taun wae teh siluman lauk ceuk saha? Ceuk kaula. Kasep. Jaka tawang. Wis. Geuning apa salira ka ngalaut turunkeun eta cai. Turunkeun kasep. Lamun diturunkeun eta cai eta dua jelema dijamin moal anong ka salira. Aya kaula. Leres, leres. Ngadak-ngadak ieu cai turun dekayana. Waduh, luar biasa Kang ieu jelema Kang. Nyeta ieu. Tapi Akang penasaran ieu jelema yang gelut ieu. Kaula ge penasaran. Saha anu penasaran teh? Wa penasaran jiwa kasaktianana. Lamun hidep patelak jeung ieu komo bari nyiksa mah anjeun teh camplak. Camplak naon? Kawalat. Kawalat kumaha wae? Kasep Jakatawang. Kumaha ieu teh kawalat teh ngarti salir apa ka kaula? Kasep Gatot Kaca urang jelaskeun ku wae. Lamun maneh anggo hidep hayang apa? Ieu teh lain musuh hidep tapi ieu teh kudu dihormat ku hidep. Dihormat kumaha wae? Camplak kaya jelema anjeun sarua jeung dosa. Dosa naon? Aku warek nanyakeun lanceuk panggedena kudu diaku naon? Diaku bapa. Ari Putra Bima nu pangagengna saha? Kakang Anterja, kaula. Saleresna kasep anu pangagengna teh sanes Anterja. Sanes kaula, sanes saha? Udah ada berhanya teh talan cekidep kasep. Wah. Udah ada penanjir teh talan cekidep Jakatawang. Kayak sekarang punten-punten. Kuma kasep. Sahaya sebenarnya kasep Jakatawang. Wa apa? Hidup datang nak daratan teh sanes badai nyangan musuh tapi hidup pada nyangan bapak sanes. Waduh, luar biasa. Kuningat di mana salira? Apa kaulah? Yeuh. Yeuh lain kabeneran deui tapi yeuh parantos kodrat irodat tumur beng alam. Wa. Parantos kodrat irodat tumur beng alam yen anjeun dulur tiluan teh kudu pange. Saleresna ieu teh nu duaan teh adi anjeun. Ieu teh Gatot Kaca Anterja teh anak Bima keneh. Kasep ieu teh tuang raka. Tuang raka ieu teh Anterja. Bima saat sana boga Anterja boga hidup Gatot Kaca. Bima teh hahadean jeung inungna ieu budak nyata anu ngarina namina Dewi Urang Ayu. Lahir ieu jalmi anu gagah perkasa Kasep ieu. Heueus wa Kasep Jakatawang. Geura rawu, geura pangku eta teh lanceuk hidep eta teh adi hidep. Tobat. Ieu Kang. Kang. Uy. Kadé sia goblok dicacag ku aing sia. Waduh, Kakang. Kakang Jakatawang. Kakang Jakatawang. Bima bagja boga tilu budakna. Ih, Akang tuh hoyong penaksrah Kang Jurama. Kang paingan salira jago hampura ieu salira disebut siluman buuk. Sawios Kang Rido kaula Kang. Rido Kang, Rido Kang. Bagja sokan mah. Lir Pendra. Iye nggih. Barang nuju ini impal wesana. Aya nu jejeritan. Daya sanes eta Dewi Pergiwati anu tiasa lolos di nagara
giri kadasar atuh kalaresan penak sareng ieu rombongan ti nagara Amarta. Tulungan, tulungan. Tulungan. Wa tong dianggap wa si Cepot teh moal. Sanes ka Cepot teh batara apa mana Cepot teh lain. Bisa ngadakeun. Aya naon? Wa wa. Sadap pergi wasi ya. Katawang punten kaula ternaun nyi ternaun pan akang teh panasaran ari itu nu hideung teh saha eta teh Wasmar. Wasmar nya naonana rai teh eta teh pawongan anu caket sareng kaula ari nu ngangge kopeah eta da wala putrana ari nu ngangge iket tong hayang apa ge nya mah maksana kumaha pokona ulah hayang apa we kakang ge nya. Ulah hayang wawuh we. Ari apa mah kedah ngan ulah wawuh caket teuing. Caket kumaha ulah caket teuing kaula ge korbanna. Maksana nginjeung bae duit. Bayar tara. Sae mangga rokok kaula ge beak wae. Nya. Yang. Baru kana teu gadenge mangga ngomong gadai. Aduh liteuing aing teu wawuh jeung Jakarta wae ah. Heeh. Ya teu wawuh nang padu teuing aing. Ya, Kang. Heeh, loba kene Jakarta wae kaler. Tulungan, tulungan. Pergi wati, wa. Bengah Amer. Watasu. Kagiri-giri ya kagiri-giri ingkang samya ngalaga hidup pergi wati sidik salir tadi pilarian halo tempat yang kau lati di ciluk wa naon di ciluk tema oh hilap diculik kau lati diculik sedang kakang pancawa lati yang masih pati itu makaning perlaya di perlaya kakang pancawa lati yang masih pati mengarik perlaya dipincang ke lautan bangkena. Oh gusti wagu kusaha aya hiji raja ngaranana teh raja ti nagara giri kadasar aya ngaranana teh Gangga Trimuka eta pisan nu mateni pun lanceuk teh kakang pancawala atuh mati kalau jadi rana mung jadi rana mung jadi rana kalau teh sok diheureun we ku panayagan mung aya nyai bisa kabur wis tiasa kabur kalau teh kalaresan anu nyangcang nate belenggu berarti karep. Nyangcang nate lilengen tapi nyangcang te inung suku. Atuh kaula teh tiasa lompat. Kalasan pernah gede kaula teh beberik perandawa. Nyai. Kumaha? Tenang. Tuang raka pancawala geus kapangih bangkena. Tobat teuing tacan dikubur, tacan. Aduh, tobat teuing kaula jadi rana. Maning bulan madu gedang ini sekali. Kang, naon Kang? Rana nyir. Kemana Kang? Yang jadi raja. Tenang gelis.
Salah resna tuang raka pancawala tematis sanesnya pastilah perlayalan dalam mangsana. Puput umur sanes dewa wakuna. Tenang. Pangeran Parantos kagurakeun takdir pangeran nyata ieu penak sareng ieu Jakarta Wang. Dupi Tirta Madusena aya keneh. Wa ari uas sagala apal itu wa teh kumaha itu. Dugi ka apa kaula nyekel itir tambah dusena apa aya keneh aya engke pang manyurkeun pamenteuna pancawala sae tadi ge bade di banyurkeun ku kaula teh ngan kabura eluna jong punten kang punten kang kang punten teu tenaun tenaun tadi manuna jong teh siluman buuk tadi mah dugi kaula salira mah adi aka siluman buuk. Nyai gelis. Sok salira gara nyumput, gara nyumput. Cepot? Tapi ulah cing bawa ieu. Ulah-ulah kasih eta ulah. Ulah-ulah kasih eta si cepot mah kabina-bina teuing. Kaula harita ge keur dicai make jeung noong sareng rupa. Goblok. Ai sia kumaha? Anjir aing era euy. Anjir era aing era kakara aing era euy. Kakang Semar bawa ieu ieu hayu jeung kula hayu ieu Gangga Trimuka tumenak dateng angarsa datang nerat tangga demang datang nerat tangga demang Ewok mang boleh ngandrana kurang ajar di kamanakeun sawe nu bieu naon awewe nu bieu di kamanakeun saha nyin ngarang kaula Gangga Trimuka salaki na awewe nu bieu macem-macem sia maka jeung ngaku-ngaku salakina di paehan ku aing. Sajeun kaula Jakarta Wang. Di mana? Kaula ti Kisik Nirmala. Di mana? Ti Kisik Nirmala. Sarua maneh manusia wang sasagara. Bener. Anak sasia kaula putrana ibu urang ayu. Aki sia kaula Resi Mintuna aki kaula. Musuh sia jeung aing kapangih ayeuna akina baheula pasea jeung kolot aing sia ayeuna incune paehan bae yeus kang ku kaula we kang I sareng ngentengkeun ka salira I moakiat moakiat keun akang ge bagianana wak ku ayeuna kang ku ayeuna kang ku ayeuna kang kang ku ayeuna ieu teh rada mung kabeh ku aing weh kanggo porontok kapalang belang aing modar-modar di dieu. Bener Kang. Era aing sebut noong. Ara masih goblok era. Mengkere mengker Kang. Mengkeri mengker ku Kang ieu. Sae Kang upamina nomor wartosane nya pasti da mun katingali. Sae mah pamikiran tenaga samat kalau tilu kali. Siluman buuk nya. Oh, itu leres haling haling mundur haling kurang ajar sejakat awal hutang pati para pati hutang berang bayi berang pito tama maju ngomong waisya iya Gusti Nu Agung teteh lancuk na gening panggede na juragan Jakarta Wang dulu kakak pertama Gatot Jakarta Wang antar jak kakak kedua. Jurogan Gatot Kacak kakak ketiga. Calon pasien AK. Heh? Calon pasien AK Jakarta Wang. Oh atuh. Aing geus teu mampu ka Gatot Kacak mah we Jakarta Wang nu anyar. Aya korban baru. Aya korban baru. Calon penipuan anyar. Sikir lagi mau menang ke dalana
ngarasakeun Jaka Tawang maju ya. Maju sih, belajar. Siluman naon bieu? Makhluk naon? Udang, sia udang. Eta udang-udang aing. Edan. Bener sampean luar biasa. Sok nepi ka mana sia? Ya. Aing Raja Gangga Trimuka, Raja Naga anu ngabogaan peurah tang matihna di lembur aing. Sok taigeun. Bener, sok. Ieu Gangga Trimuka salawak sungutna bade ngabura Raden Jaka Tawang. Iye nggih. Wah! Baledo aing. Bener, Kang. Ieu teh ucing goblok di jari. Di 2 3. Setan teh boti ucing. Ya. Rasakeun pula teh ieu. Sok siap. Paingan Kakang Pancawalan bae ka Anjul. Edan. Aisy teh naon? Tempo ku sia. Goblok sia. Pamina-pina teuing pangsat. Luar biasa maneh sia. Bina-bina teuing. Anjing sia. Aisyah makhluk naon goblok? Sia teh orang lain. Joket serot kada beungeut aing. Goblok sia. Jeung bau di sia teh. Heeh. Urang ajar rasakeun nya teh bae kayaknya palus alus peurah jeung aing. Ayeuna stiker sayang tumampara. Nggih. Iya Gangga di Trimuka dipura ku Raden Jaka Tawang. Iya nggih. Memang peurah lahir Raden Jaka Tawang luar biasa. Walaya makhluk anu tiasa nandangan kana peurahna I Raden Jaka Tawang kitu ka aya anana. Atuh ya Gangga Trimuka. Iya nggih. Dipura ku Raden Jaka Tawang. Ancur kaya anana awakna salira melepuh kain. Ieu nagara geri kadasar anu dirajaan ku ieu Gangga Trimuka mangka hing baka disangking ku ieu Raden Jaka Tawang nyata bakat jadi raja di nagara Gangga Trimuka. Luar biasa dileueuy. Nepi ka juragan Bima ngabogaan budak tilu satria luar biasa dileueuy. Moal teu atoheun juragan Bima dileueuy. Heeh, Jang. Tilu satria juragan Jaka Tawang, juragan Antreja, juragan Gatot Gaca. Anu bakal ngabela nagara Amarta dulu eta teh tilu angkatan dulu euy. Angkatan udara, angkatan darat jeung angkatan laut. Mudah-mudahan ya di urang geus kitu tilu angkatan teh bisa ngajaga ieu kautuhan nagara urang Jang. Jang. Hah, sakitu we teh Kang saparakan cahapunten tina samudra kalepatan. Sakali dimudah-mudahan kula warga besar pangarsana Bapak Karim sadana sing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamat anu nonton, salamat anu ditonton, sakali salamat tetap salamat. Sakitu ti putra Giri Harja tilu permiosen ti sono. Pamitan sanes poseunan, sanes waktos urang teh sapetepung lawung deui. Hatur nuhun. Ciao.